geus teu puguh rupa. Ah, ari iraha aing menang bedah rumah teh? Baturan meni kuat geus alagreng imah teh. Aing mah kieu jeung kieu wae. Atuh kadele imah aing teh rek rubuh. Ah, tempo-tempo atuh ari nu beunghar mah itu anu baroga sawah meni kuat mareunang. Aing mah boro-boro ah. Kieu jeung kieu weh hirup teh. Arek iraha si aing imah gedong. Duit loba. Balangsak wae tiba heula. Perih jadi jelema balangsak teh perih. Boga anak ge mana? Oh ngandalkeun pisan. Usaha ge gagal wae. Usaha ka luar negeri kitu tara berhasil. Aina aing usum tandur, tandur beak, geus beak. Usaha naon aing ayeuna? Nungguan panen ge bara bulan deui panen. Ma. Kunaon sih ngadawung aya di luar? Para rusing aing hirup pas kieu wae. Iya, baso mah yang teu. Ceu boga duit mah di baso. Nah nganjuk di si emas. Ulah sok ngunjak anjuk wae nah sia teh. Sok nyari hayang mah teh. Ah, sok tara mayaran oge. Nanti bayaran ku emak. Udang, siya mah siya. Udang, nyokot sendok hula. Hei buru ya yang lapar ya lah. Oh, samuan mun ayam ayam. Itu marulu siya mah nganjuk-nganjuk kolot. Kene wae nu mayaran. Lamun teu ku kolot ku saha si emak. Tibang anak hiji-hijina mate ah. Ya matek siya kudu ngawaro kai. Sok wae dahar baso ya. Dahar baso ge mana nganjuk mate. Lu sok nganjukan wae nah ah. Teu nganjuk mah. Teu ngadahar baso. Ngeunah teh sih. Kebasaan. Lah. Ngeunah nya mah nya. Oh, enak ah. Heeh. Teu bayar ku mah nya. Nya deh sia mah kitu marulu. Aing wae. Bang mayar baso 10.000 mah teh ah. Geus ngejotan sih mah. Can, Wah, kieu can ngejo, anak beurih beuteung. Jauh kene kaburit. Ah, beurang. Mah gadagna naon sih teh tadi? Alah, sia ngomong gadagna aing ngaran, ti isuk aing nyoseuh, mbah piring teh dang. Geus cucang cucuing teh diseseuhan ku emak. Nya teh pagawean sia, sia nah. Dang. Nyoseuh teh dipisah-pisah ku ari cang cucuing beha uing ge dipisah-pisah ku di ember. Sia. Ngandalkeun wae kolot cuma jadi nate. Juara cabuna oge beak. Nya moal ka ditu. Awa duit na, ieu baso nganjuk ah. Beakeun tah. Wah, dibeakeun ku aing. Mun hitungan banget ka anak teh, dibanding nyusukeun cangcut jeung BH oge. Hitungan ieun sia teh nya. Geus jebrog lain budak deui, lamun budak mah ku aing diseuseuhan. Ieu mah si mah geus tua bangka ieu nyeuseuhan atuh sorang taring bara, nyeuseuhan nu kolot mah. Ieu emak wingi sok hoream ari cangcut urut menteh. Gideng. Pamali sia, doraka sia ka aing. Mah doraka ieu ka anak hiji-hijina mah. Geus beakeun ah. Jadi wing teu nararapsu yang ada haretana ge basona ge ah. Paring bara nyeuseuhan nu kolot. Panganjukeun es atuh mah yang es lah. Nyambung ah di jero e cai gentong doang. Cai gentong oge lobaan uget-ugetan. Ah. Aduh mah ih, mama ah. Haus mah buru ih. Panganjukeun eta ka warung eta ngaranok kerane mah yang bara runtung. Diabetes. Ari ngomong teh sia. Anu bae diabetes geus hayang calageur. Gua tuh mah panganjukeun mah. Ditu kabira sia teh panganjukeun. Mun ngadar baso keneh. Ah. Sada banget mah ayo si Cai mah. Aduh. Coba tadi papalang ieu mah aya 1000. Mah uhan di Cai na oge mah. Sada banget. Itu di papalang coba aya 1000 nang, ada itu nah. Di papalang mana sih? Awo oge mate ah. Nanti di papalang aya 1000. Mak. Di mana sih? Itu marulu kantun kusungutna we. Aduh. Mana ada bang? Wah, ieu kudu kumaha sih rada banget mah cai eueuh deh ge ah. Ya mah geus kadi tuh kabiras nang. Kita emak gitu. Embung ngerakeun ah. Utang emang geus ngajubel di dinya. Ya geus ah. Mak, mira kuteng tibang 1000 es meni teu dibere. Ah, aduh. Mak wing meni garareuneuk kieu ah. Urang tuh mah keng geus dahar ngahutangkeun es nya. Nah, sia. Embung ah. Aduh, mak. Ah.
Ma, yang nginum Batman itu cari saya kecelakaan-kecelakaan, Ma. Itu di gentong ayah, Ian di gentong. Mana gentong masih? Mana teh mani kuat riwe pisan jelema teh. Ya ayah, Mak, ya. Ya geus nak. Kuna teh banjutan keluar. Ya pugu eueuh cai naon ge mate ah. Di bejan di patahan ayah 1000 kadi tu na mantok beli es. Ngelakeun mah aya ge gope di mah mah kana naon sih emang urang bedak leutik mate ah. Mang geus sasana mah nganjuk-nganjuk atuh sia teh. Aing mah kumaha sih yang minum banget ah. Mama minuman bat ka anak teh ah. Kudung dimana dengan pagawean da wing ah. Nyaman ya pagawean kadi itu. Nyaman di si ari hidang mah kitu taneang pagawean. Kurang mah panganjukeun es ah. Pengajukan es, enak dicita kadi itu enak, kadi eras. Orang yang rakun, ah, manjuk malulu. Mama gitu wae, ah. Ayo si Iem, teka bejaan pagawean abisin kewai daya konsultan mana nak. Assalamualaikum. Mak. Waalaikumsalam. Oh, Iem. Naon sia Bella aing rek kangen Hasem? Api omongan sia. Api omongan naon sih sia teh ah? Gua nek digawe di dinya di PT. Di PT mana? Emang aya PT? PT Galon Aqua, Iem. Eh, nu bener. Yo. Si Isti aja kan aya urang gagawe ah. Ari urang digarawe aing nyeri hate tadi hayang nginum ku nini odah. Cek teh hayang meuli esnya. Dibere gope emang ibu budak cacingan dibere gope. Ya, ayo mah ayo mending digawe iya lumayan. Oh, jalan kan lumayan. Saya bucah kapoe. Oh nya daik banget atuh. Galan lagi asal daik. Eta mah aya lowongan di dinya nek digawe uing si Iis, ta uing ngajakan si Iem daik PT naon? Aqua Galon. Aqua cenah mah. Nyogok teu Bela. Teu asal daik cenah mah digawena. Geus iya tapi aing ayo milu digawe. Boga syarat-syarat. Penting boga KTP. KTP oge eueuh ka mana meureun? Sama jelema nganggur. Di gadekeun KTP oge sia mah ieu. Di aplikasi ieu teh ya. Pinjol sia mah sama kana jelema hirup teu bawa KTP-KTP. Ya saya neplak ke KTP sia nya. Geus ayeuna atuh ka Paulis Ota nya eta heula domisili mane. Heeh, hayuh. Mah teu nyogok cenah mah. Teu nyogok. Oh iya gawe nya. Hayuh arek mah ah. Ira hade gawe na. Nangke keudeung cenah jam 4. Kan geus aing dangdang heula atuh nya. Oh, jadi sia. Mana boga tiung hidung itu? Itu aja biru, dan aja biru tai kebo. Ya, nggak usah penting mah mana, rapinya. Oh, nyaha. Nyaha, ada kudu ngarana digawe di PT mah kudu rapi, teh hidang. Kudu rapi. Yo, orang hayang gawe, tapi salah kiu kan tadi telepon. Eh, emang digawe na, aing doang sorang apa sih ya? Itu orang mah bising mana hayang, ya si Is, dua anak tuh. Ya, enggak sayu sih, aina kasih Is, weh. Bejaan. Soalnya orang mah kan kusalaki telepon, ulahun, eh, ta cena jam digawe, cena ulahun. Ya nggak satu bel hayu buru aja kan dirasi mulai gawe na. Kecilnya jam 4 mah. Nggak saya nak orang nganter si Iem hela mah. Lama misalkan si Iem cocok nyan ulu sing mudah-mudahan mana betah diri itu digawe na. Oh, oh ayo tentang dan hela nya. Oh itu. Yang baju nah, kos kio baju tidur. Oh, mana bejaan yang hela si Iis. Oh kemana kai mah nya. Oh, oh. Ayo ah. Buru mandi hela. Harus mandi hela mah ah. Mandi hela sih. Tunggu bener nya. Nya pirak wes ya tebener tibang tenyogok. Tehidang. Mah bedak wing beak. Engke gajihan. Oh, lipen beak di ge aku masih mah. Ayo mah ya sih. Emang kita yang pake bedak? Eta nu lipen mata nu sa kieu deui ta sacuir deui akeneh wae. Oh, kuberit. Ah, aing mah aya. Bae mama ah. Hay tepung tarigu tah sia kadinya, pake tepung tarigu. Maaf. Eh, buru gara mandi hela. Ngarek mandi hela mah. Mumpung aya lowongan tadi pabrik, teu nyogok dehan. Pirak wae sia teu bener keneh wae mah digawe, tibang gawe teu nyogok. Sugan we, Iem sia teh digawe teh menang gaji gitu, aya arep-arepeun. Bisa ngadang danan ima. Aing ge meureun rembel bareun ku emas. Lain ku kutil wae rembel teh. Emas-emas atuh. Mah kemarana sih Nyi Is, kemana mana Bella? Nggak sih Iem, kesnaun. Yang ngajakan digawe. Ngajakan digawe. Di PT Aqua, Ujang Galon, mana daik tuh? Kau daik, eh pegawaian mah. Hai atuh, mana ya mana tebuka duit wae oge. Eh,
Soret banget sih mah. Yo, mana buka KTP itu? Boga atuh mah itu boga. Fotokopian ayeuna KTP kakak. Si ieu mah ngaranna jelema hirup teh boga KTP acan. Oh, ieu sih gawena. Ayeuna jam opat. Gajina baraha? Kita nanyakan gaji sih ya, digawe ge insana. Ayo, balik ke lokal itu. Gue sih balik ke lokal pake baju ini. Mana cokot fotokopi kakak jeng KTP? Tungke sih yang cuman nampak. Oh, jika ditunggu. Bener sih, Nyak. Oh, udah raya tuh, Nyak. Yuk bangun ke sepi sih. Mak! Di mana sih bedak urang, Mak? Tuh nyarana hoteng bedak-bedak masih mah jadina teriwa rek digawe teriwa. Kan dipake ku emak. Aing make bedak ge henteu Ini nu aya salep deui, Mama, pirak urang pake salep. Nya geus oles-oleskeun ka beungeut sia. Bunga hayang panas ge urang jeding. Hay buru beurang manten sia teh ka sorean manten. Ya keun ke nungguan si Bella ka dieu deui, Mak teh ah. Rek digawe teh meni kuat riweuh pisan. Oh. Assalamualaikum. Aja, waalaikumsalam Bu Haji. Mak cager. Cager Bu Haji. Eta si ieu mah geus geulis rek ka mana ya? Arek digawe Bu Haji. Arek digawe Bu Haji, uing mah deung-deung duitna loba. Alhamdulillah tuh yam, kayak ke Bu Haji kabayaran. Aya kabayaran kayak yam kudu di. Ah, uing hayang beli HP heula gajian mimiti mah. Jajajajak keur heula danan oge hutang heula diciheulakeun mah teh. Hutang mah pandeureun penting HP heula gaya. Tapi itu mesti main mantuan. Oh, alhamdulillah. Sugan bener digawe na Bu Haji tara bener. Ya abang we teh bener ayam digawe aya tawaran gitu yang aneh hese. Tong deui aing teu nyogok cenah Bu Haji. Oh ya Allah, bagja iya. Bu Haji wingi pokona mah gajian mimiti wes meuli HP heula, HP anu gambar apel digegel beurit. Gusti eta iya. Aya utang ka Bu Haji make gajian anu ka 10. HP naon sih eta teh iam dah? Bu Haji anu loba duit itu ka beuli da ya. HP apon Bu Haji. Loba gaya pisan sih ieu mah. Oh nya mah. Eta emang baraha ge harga HP ka situ ya? Atuh nyaho ke urang arek kadi tuh nya mah ka mall nya meulina nya. Arek naon ka mall ah? Nya meuli HP mah teh ah. Kira aku meuli cangcut di mall. Bayaran hutang heula nya mah. Bayaran hutang heula. Nana oge dijojokeun hutang heula. Sate geus mang tahun-tahun eta hutang di Bu Haji teh hidang. Hayo hutang mah gampil mah teh. Ya mah hutang teh dibabari ke pisan. Iya, mending we ge butuh deui teh babari. Ya heuh, jeung Bu ye dengek kan Bu HP ho. Bu Haji mah jelema bager teh hidang, sia teh. Sia geuning boga hutang kene ka Bu Haji, gulusur Bu Haji mah. Sia menta deui ge. Nyakeun bae ka Bu Haji mah gampangnya. Iya Bu Haji ari mah nyetrok itu nya bekal menit nyekal duit saperak-perak. Ada. Ada. Itu kan nyamanya. Kan nya pan arek interview teh kudu nyekal duit. Sia mah kandel banget pisan meureun nya. Nya kajian asa ulah kandel bujur mah teh. Hei, tidak. Mah kandel bujur alus yang gede daripada mana teh mah. Bu Haji nginjem duit atuh Bu Haji 50 jeung cecekelan doang. Coba ngalikeun mah ukairana ieu nya. Nya ayeuna we mare ngalamar ti gawe. Mantap cecek mah ge si ieu mah kandel kandel beungeut, kandel beungeut si ieu mah. Akun bae. Ting mah wing ke digawe mun geus gajian ka 10 bulanan karek dibayar. Ieu nyambung komo ngecuang ge mamere. Dengekeun. Amun geus gajian mah nya bayar hutang heula. Tang geus bayar hutang imah heula urang rehab. Embung mah ah. Ini yang beli HP, HP apon. Ya gampang, HP mah iya mulah nu mahal-mahal, nu 500.000 ge aya. 500.000 HP kos iya meureun cici ka gencet. Oh nya mendingan pake dangdan imah nya mah nya ka imah alus. Paguh iya. Gengekon, lamun sia imah alus ge arek dangdan sakumaha goayana oge teu jadi masalah. Iya mah tiba ngera. Iya mah tibang imah butut goaya mun itu alamat. Oh nya boga HP mah kan emang kitu cek baterai HP-na alus cenah. Yo sia mah kitu wae. Mah mun amprok jalan aya nu hayang milu ulin. Nya konen milu ulin mah ka imah Bu Haji we heula. Oh eta. Kita pasti ajak ulin teh imah. Iya mana imana pas ngeliat buset HP we apa sabulan. Ya mana nama Bu Haji mau ningali iman ningali HP. Cek sia geuri ieu teh laku teh cigana mah masalah imana butut jadi lalaki teh malabur. Ya emak mata kuing tengah teu laku na mah kurang menyan mah tara meuleu menyan. Tadi batur teh udah boga anak parawan teh di menyanan. Gusti mah setengah kilo. Menyan ka Gunung Hejo mah. Aing kene ka Gunung Hejo lah. Kuma di menyanan tara didukunkeun tara di mana rek payu padahal uing mah geulis awak uing alus. Alus cek sorangan. Oh nya kudu nguyahan sorangan jeung jelema mah emak. Duyan ku batur abis ngasin teuing.
Ya ya mun alusa ya, geus laku Kak Bos ya. Kurang menyan Bu Haji teh ah. Eh ngomong kurang menyan wae, penampilan kudu menarik ya. Lagu kali ah, penampilanmu rapi. Oh nya heueuh, nya mah mentak di lagu kan gayanya tadi nya mah. Nya heueuh. Kurang menta bakal mah ah. Eh ya tagus jebrogos itu menta bakal ka indung kene wae. Ya ka indung nya kepiraku ka tatangga mah Bu Haji teh. Ya digawe atuh ya. Kudu jarek digawe ha Bu Haji rek ngalamar. Gawe teh menit nya kalau sawala wae acan menta ka indung Bu Haji teh. Tadi tuh agar makat ah si Bera nungguan itu di mana ah. Ah mama koret banget awas sia mun urang berhasil mah dibere. Ah. Gitu eta cana naon sia teh? Anak durhaka eta ku situ. Lain mah kadua sasalaman, minta doa aya gawe teh. Nyaho, ieu mah lah kos kitu eta kumaha ngareup teh garila aing masih diem Bu Haji. Oh, indung meunang ula kuli di sawah bebelokan segala rupa melaan wae manehna. Ayeuna manehna kana kare digawe mending ngomong kitu mah coba. Bedog bisa. Oh. Ngomong-ngomong rek pamit atuh. Bu Haji hapura wae ge geus diem tuh digawe, ha. Kayak gajian sugan. Ayo tuh nyamanya, sing sehat nyamanya. Nuhun Bu Haji. Ayo, assalamualaikum. Salam. Nanaon mah ka Bu Haji, teboga duit ka Bu Haji, teboga beas ka Bu Haji. Alhamdulillah, weh deket jeung nu beunghar. Ah, nu beunghar mah kuat bager, bager sakitu mah Bu Haji mah. Ah, segala naon dibere-berekeun. Nungguan wae sia mani Lila. Kan aing nungguan wae geus si Iis tadi. Harusnya ka mana wae sih digawe teh bener apa henteu sih? Heeh, hayu ieu mah mani daek apa henteu digawe na ulah ngerakeun aing ge nang dua poe. Daek lah aing mani geus gaya kieu aing geus niat tuh mama timbal bari ujung bawa ya. Ke jona ge. Geus rencana naon geus eureun da ngerakeun aing mamawana. Lah lamun heueuh teh amang. Moal lah ngerakeun aing ah. Moal hayu aing sorangan apa jeung si Iis. Ya nyaho tuh PT na didinya tah. Nya teh nyaho aing ngoboro-boro nyaho PT. Emang ngantar ka doang ah. Ya. Heeh, ayo. Si Iis ah muni dangdana lila banget nya. Ya teh sabenerna heueuh henteu sih. Si Iis eta dangdana muni lila nya. Muni beribeuteung. Ih, eta aya bangke naon sih? Mana ieu? Coba karunya nya, embung ah jore aya-aya we sia teh. Oh, kila-kila sia nek sukses ieu. Pasti rek betah. Soalnya kan gajina gede sampai 100.000. Aing mah yang beli HP. HP anu mahal teh ya, ih. Sampai 100 ya dikali 30 we geus 3 juta. Oh, nya heeh. Aing 2 bulan oge meureun menang genep juta nya. Oh iya. Aing mah beli HP anu gambar apal teh. Si Is mana sih lila banget ah. Eta aing kira-kira ngontrak teu sih. Ya sih ka bedag moal. Ya ka bedag meureun ah. Aing ngontrak mah teu betah ah, soalnya kan aing. Eh, bela mana meninggalkeun wae. Eh, mana mana lila banget. Lila banget. Aing jangan fotokopi ya. Aya jangan jangan fotokopi akte lahir meureun. Lila banget. Mana kan fotokopina eueuh nya. Jadi kan ditulis lelahnya mana nya? Heeh, kan ditulis lelah. Nu penting aing mah asup digawe we ah. Soalnya urang mah moal milu kajo kan nek kajo. Kunaon sih ieu teh? Kan merek pagawean ka arurang mana teh gawe. Heeh, sok aranehnya nya Iis. Urang ngetelepon ka salaki urang, teh salaki urang teh cenah ulah gawe, Neng. Cenah Neng kuaha di resikoan wae, cenah kitu. Ya sia mah ngeunaan boga salaki ari kos aing kan teu boga salaki. Urang mah boga salaki ge tara balik tapi kan aing mah kilah-kilana ieu mah rek ieu di wae nutupan si Ayu jiga nama. Oh, nutupan si Ayu kumaha? Oh nyeta mah kumaha? Oh nyaku mah pendirian mana nya? Oh nya eta mah mandiri mah sebagai. Jadi randa. Oh hayang jadi randa. Mana nama? Ame diketengkeun. Ame diketengkeun hayang jadi randa ame nama. Mana kumana laku Iis di imah wae. Di imah wae mana mah ngadiukan wae sorabi nya. Oh kos ieu mah ieu mana mah kolobat kolebat. Ya urang mah kolobat kolebat teh kos kunti. Mana mah ngadukane sorabi apem ngadukane apem mah. Teh apem namun hukandeul. Ya heeh. Logor aing mah dua anakna malah. Oh, logor pantes. Mana geus geus genep gagang teu nya. Geus genep gagang tuh urang masih singkat. Ya teu ngajuru manehna mah aing ngajuru geus turun mesin dua. Nya urang mana ya boga anak wae nya batur. Boga anak. Boga anak urang ge embung geus kawin boga anak rara. Teh moal singset sia mana. Teh moal singset. Geus aki wae kongko wae. Ha ieu teh ah. Hayu ah mesin sore nanten ah. Oh ah hayu ah buru-buru ah. Hayu iya, belum pas. Mana si Bella? PT
teh galon jeung aku eta cita maca sakieu gedena. Iam, tuh tinggal mana bisa bisa kenal galon kali ya tanya. Oh, Arisnya aku. Eh, Aris juga teh mah PT bener gini mah PT Koski. Arisnya aku mau urus ada si Bella. Ah, ing mah. Oh, dia dibere pagawean teh nari make newe. Ya dibere pagawean dia nyambung pirah aing. Bella, sia teh mikir. Ngan arus. Digawe di Koski. Apa teh kaeng sia asal kuat asal betah. Ya kuat sih kuat, sia teh. Oh, aing mah geus gelis. Ngomong atuh. Hayo balik ah. Ngerakon banget gus dibere nyaho PT. Mata kayu umbo ge digawe ka maneh naker sugan naekeun. Si Bella mah. Oh, sugan burung aing jelema teu gablek ge aing ngambung dah digawe pos kitu. Ah, mah mangge kene dahar nya. Oh, eta mah bisa-bisa kerongsokan. Kelengan aing jadi hari ide ngulon. Aing mah nipu baju alu. Aing menunggu seksi pos kio. Oh, oke. KTP ku aing diteangan. Oh, ayo-ayo si Bella mah nyang ngerjain jelematenya. Pantesan mana enak mung kawet punya. Oh, mah enak tidak mungun. Aina dialihkan ke Batur. Aing bisa atur banget. Aing bisa dua. Sepal dah aing maaf. Eta cenah ki garawe jeung taralik deui. Katipu Bu Haji, digawe oge wing sina misa-misa kerongsokan botol ya, botol. Ya, iam kajir teuing kos itu ge penting duit tah we gajina. Oh, eta gajina kumaha Bu Haji eta mah pagawean lalaki, pagawean kotor. Eleuh hampang. Hampang si hampang, mending misakeun singa nya. Mending misakeun eta mah. Sok goreng sia nya. Oh, Haji teh tulungan urang mani aralus kos dia misa-misakeun aku wauru. Ya eta memang borongan kudu gancang. Tegatong ngomong duit. Ngomongna cina di PT aku galon. PT galon nya mun benernya pasti kudu nyogok. Nyambung anya. Sugih Bu Haji daek mah di ditu tu sorangan wae. Aku mah kan berduit ieu. Soalnya ho ini sombong banget. Ini sombong banget biasa kan nanas. Aki mah kena tipu si Bella di wae. Oh, kena tipu wae si Bella. Ya banyak deh wae. Ah, urang meninggus gaya Bu Haji teh. Udah tadi tinggal lapatan seragam ibu guru geuning jam. Heeh. Lapatan seragam ibu guru. Pamere lain. Sembarangan nana ngajahit lah, mahal itu. Oh, pamere nang numblek wae. Oh, nang numblek mah. Pameter nang oge 500.000. Gawe teh jadi numblek wae. Sama itu 500 ribu, penyian baju, parameter nih, sih. Nah, ayo kilometer setahap, Bu Haji, nya. Itu nih, parah, nih, itu nih, ngomong doang, ah, siapa. Ayo, ah. Kawa dulu, ah, siapa. Mulai, Bu Haji, mau peren-peren, ah. Oh, Bu Haji, ah. Penyian, malin pasti, pas meren hutang. Ah, baru-baru mikirkan hutang, abis itu ke jalan rengker, ke Kararsel, ah. Ay, siapa. Astagfirullah, kata Rita si Bella. Pas gitu. Itu yang ngerken pagawean tuh narima lain manuhunkan ke aing. Aing meni capek-capek daek. Eh, mit amit dah. Lang si Bella ke gerendang wae. Ya, itu si iam jauh si iis. Tita digawe embung majak teh cena. Lengon abis si ke buduk. Oh, wapare rihatinan ya. Ya, padahal ya digawe mah naon wae. Menyaho Bu Haji tinggi wae. Mani nama dumuk didinya sapwe 100. Ya, dah. Lumayan ya tau generasi kok mah. Ya, malah baralik majak jauh si iis cena. Siapa macam nama pegawaian kos kio cina? Padahal lagi gawe naonnya daripada turun ke sawah komo. Enggak sih, awing anak balik ah. Kaletak. Ah, capek-capek lompang kaki dul ah. Sinda, baru nama yang bisa atau rek digawe. Gue yang gak atau, rek buka duit. Baru nama rek buka HP, rek meli HP kos Batur. Ini baru-baru meli HP, ah. Terus ah, ini balik kena ya, mah. Duh, oh, gini balik, kurang gosip lah tuh. Cernyangu aing tuh, di imah. Hei, ya? Gue malu lah, ya orang nyusul, ah. Kering orang balik. Gue aing kudu kumanya, bebejana kama Oda, ah. Kalian apa gawean kos kio nyambung ah gawean rongsokan bari anjing tegableg oge ah. Mak
siya balik iyan. Ma, nyawing ditipu ku si Bella, mak. Ditipu ku maha. Digawe na si namilihan rongsokan. Milihan rongsokan? Oh, di lewong. Ambung wing maaf. Pira ku lengan wing miniraracut kio. Milihan rongsokan. Yang penting mah halal siya tena iyan. Halal si halal, mate ah. Apa kata dunia? Yang digawe naon si siya? Nyawing mah yang digawe di bar. Mung digawe kos gitu. Naon bar teh? Nyabar, anu tempat nyaranyi jelema teh ya. Hidung. Sakitu genggus, alhamdulillah sia dipangun yang genggale ku si Bella. Sia mak embung weh morona. Oh nyan tembung ieu nya emak, kadi tu nya tingali ah. Hayu weh bedegong ka ai tu dari cananan oge meni kuat geus bedegong ka ai. Ya sugan ieu pang doa ti emak, mah ngadoakeun weh teh bener tudak anak teh jadi. Mantak ieu dan nya lamun arek mangkat digawe, lamun arek digawe, sia teh kudu sasalaman heula menta doa ka kolot. Ah, mah uing menta bakal gete dibere ah. Nya dibere kumaha dari eueuh? Lamun aya mah kaen dibere iam. Wing kesel ah tungtung nama ah digawe telecas tungtung nama. Memang kitu marulus ya marek digawe tetara berhasil. Lainnya kieu sarua kene wae. Wing yang meuli HP. Dina teh HP teu kabeuli. Can digawe canar mun geus sayang barang beuli nanaon wae. Geus hayang meuli HP. Cita-cita wing hayang meuli HP apon mak. Hayang mah muni kuat di beuteung mah wing candar alumpang wae ah. Terus aing tadi ngejo, saparapat ngejo tuh. Saparapat mah kanunon mah paling ge wing ka bagian 2 tesi. Ya enggeus tuh aya teri segala tuh aing tadi. Ngamun teri. Beuteung banget mah wing ngamun talus ah. Ngamun talus di mana? Ah. Nah itu menta kata tangga talusna. Itu matak dibere. Henteu dibere nyopet. Hidang sia mah kitu mah. Ya bodo gol mah nyopet. Atuh mah ingangan talis mah iwing kacapean dieur lah tas leumpangan. Perang sih mah hayang teh ampun teh kudua diturut wae. Yo oh ah. Mus ah kaditu ah sia. Ing baju geus alus, digawena ngarongsok. Pagawean malah embung. Nyalain embung mah teh ah. Manglo wae ka anak teh ah. Nyalain manglo teh ideung mumpung aya pagawean teu nyogok hayu gawean. Teu nyogok oge ngarongsok mah pirak uing awewe-awewe geulis tangari ereng-erengan ngarongsok misah-misahkeun etan. Ah batur itu anu garoles ge ngarongsok geuning sarukses ieum. Nya batur mah ngarongsokna ngarongsok di kasur meureun da uing ngarongsokna di lapangan. Ulang ngaremehkeun wae tukang rongsok teh ideung. Tuh tempat tukang rongsok geus kabeuli mobil, geus kabeuli imah gedong. Mak wing malin ngaremehkeun cing demi Allah Rasulullah nage emaknya wing era atuh mak wing teh awewe geulis deui ge pira ku wing kudu milihan nu kitu ieu dengnya ke dieum hayang kabeuli imah hayang kabeuli mobil lah kudu daek capek kudu naon wae nu digawean nya ieu oge da daek caper kitu mah embung ah wing mah yang jadi PL ah naon PL pemandu pemandu karaoke anu pararondok kita ya kitu teu make jiblab. Nyaho jiblab yang hang dilaan ah. Hidang sia. Gantung ku aing di parak sia. Nya kumaha eta mah duitna tere. Digawe di pabrik aqua mah lila duitna mah. Bener teh duitna tere tapi nyawa sia tere modar. Oh emang tere modar kunaon mah emang nyawa wing ditandonkeun. Po itu tetangga iam digawe pel malodar awakna bararea. Kena penyakit. Ya eta mah mabok wae mah dina wing ngamoal, mah wing jadi PL oge make karudung. Ya, marana digawe ka situ pasti marah rabok. Iya, pasti. Ngamoal tuh wing pake karudung mah teh ah. Mana aya PL pake kerudung teh hidang. Ya aya wing doang ke pake karudung. Moal laku ah. Make gamisnya laku ke nyanyina wing mah batu mah nyanyi rock, wing mah nyanyi kosida. Nah, geus ah wing pari beuteung mah ah. Pae teri kadinya tah. Gusti, ma terina oge digulung ku sireum. Lebok ka ku sia nah lebok. Ah, mama ah menena man pisan ka anak teh ah weh keur macara pe lalaleuseuh. Terina digulung ku sireum DG mama ah. Terus dahar, dahar. Lambung ah. Sarareueuh. Eta ngejona keur iraha sih, ma. Nya tadi can lila ngejo mah. Aing arek nyon imah teh beureun teu jadi sia nan teu digawe. Ya kolor uing teh di poekeun kolor busah uing. Jadi tuh poekeun nah. Ah, mama meni ampun dah. Nonon teh manggelo wae kolot sia mah yeum. Kita uing arek mandi ah. Mandi ka ditu ah. Aing arek barang jeur imah teh teu jadi sia nah teu digawe. Ala kumaha wae aing arek renceum, loba emas teh gagal meureunan ah. Aing meni geus bunga anak arek digawe. Mah yang rencem.
Rencik mah kukutil ya, Mak. Kukutil. Ya, Mak ndorok uing tika itu, untuk bisa kahandak. Itu gara mandi, ah. Iya, gara mandi, ah. Siapa gandeng, ah. Gandeng, ah. Jadi nate. Nyambak-ambakan sih, ah. Gagal digawe, ah. Yang ngerti kayak di lowongan. Loba lowongan, Mak. Alah, imah teh meni kuat ges. Meni ges karusak. Ya tuh kudu kemenyan ya, penting pentak. Penampilan. Yo, anak ges orang mandus di itu sasi. Si Abah. Kan di rewas ini si Abah.